Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui nya mitra. Neraskeun hanca garapan anu katunda. Dongeng garapan Mang Barna ieu kalayan judul Si Kucrit. Sumangga nyangakeun mitra dongeng Kucrit. Sok kaparayun. Sadayana. Mitra kaum dangu, urang teraskin hanca nu katuna waktu sidinten kamari. Upami telepat hanca nu katuna deh parantos dugi ka. Sedengkeun ari ti peuting teh, euy, eta teh kaulinanana bangsa siluman-siluman. Hartina para siluman mah geus genaheun. Lamun ku urang diserang ti peuting teh. Antaran ari keur maranehna mah siluman-siluman, silmin, apanya kitu euy lalayarna teh sok dipeuting dibakahnaheun keur manehanna mah. Aye-aye nya oge nya jerit. Atuh tak kage. Kahiji eta, kadua na euy, saperkara jeung tempatna nu can kanyahoan ku ari laing mah bener. Laras cerit, acan pisan ka dinya teh. Dah terang na ayah tempat pamunjungan dirinya teh name cek beja gitu teh ari nyata nama acan nyobian kadinya jeng nadei rek nana haon make jeng ngajuk juga tempat pamunjungan. Ya kitu tah kiduha. Jadi pancan arapanya tah kulantaran kitu salah atuh upama teh mah orang peuting-peuting ayeuna ngajorag kadinya. Urang mah nyaho kaayaan didinya. Tapi lamun mah geus nyaho urang kaayaan didinya atawa kungsi urang kadinya seperti uing upamana nyamua ngatog teuing heuh. Nya ceritnya. Tah atuh lamun kitu, nah iraha kira-kirana anu cocok lamun teh mah urang kudu nganyahoankeun eta tempat. Nya isukan we ti dieu urang ini isuk-isuk karena teu panas di jalanna heuh. Nya alusna mah sabada salat subuh we urang abring ka ditu. Tadina mangsana poe haneut moyan nah isuk-isuk urang teh geus araya di ditu. Apan bakal jelas engkena teh kumaha kaayaan anu sabenerna di tempat pamujaan karamat pasir larangan eta heuh. Atuh anu saterusna kieu aya kudu dikanyahokeun ku salarea. Tadi waktu uing keur aya di Tajug, urang keur aya di Tajug, uing teh geus diimpleng ka ditu. Nu kapangih dina implengan uing geus kadengengeunaan kaayaan Dadang di ditu. Samalah kaayaan di ditu teh keur aciweuh riweuh ari alatanana mah aya pasualan. Di eta alam siluman teh nyata na ngajadikeun harengheng cenah. Komo sanggeus anu dipercaya na nyatana nini kuok jeung murkajil ngadonyeun peta anu teu unik kabiasaan di dunya anger dibabawa ka ditu. Ke cerit nu dimaksud nyeun peta teu unik teh kumaha eta teh sareng kabiasaan di dunya anu dicanak ka ditu teh kumaha eta teh. Mugi dijelaskeun we supados jentre. Ari dijelaskeun kabeh mah euy. Kada kurang hade. Komo kadengena ka baura kolah kieu mah yeuh. Bisi kabaritaeun.
Kumaha kelamun teh mah kuing di jentrekeun sakabehna heu dibolekerkeun pasti kana ngacaina teh. Kitu tah kiduha. Ayeuna mah kieu we lah. Urang singket we nya da loba nu teu resepeun eta teh ngadenge nu kararituna teh. Malah nita ka uing teh cenah liwat teh nu kituna mah. Heuh. Ya, atuh kumaha alusna we cerit. Nu penting nah mah kataranganana jelas, alesanana jelas. Naon pangna bisa kitu? Tah kitu maksud teh. Kitu tah cerit. Ceuk kiduha deuh mairan caritaanana kiruat. Sedengkeun Ari Utay, Alip, Sahdi jeung Markun mah cari cingwe merhatikeun henteu milu ngarewong. Ah kieu euy anu sabenerna mah. Ieu teh ngarupakeun hiji kasempetan pikeun urang nyatana keur nulungan Jang Dadang anu keur katalimeng di ditu. Naon sababna? Ari sabab eta Jang Dadang teh keur jadi catur di dituna teh lantaran eta Jang Dadang sasat jadi bahan rebutan di dituna teh antara Nini Kuok alias Nyimas Larangan Sari jeung nu ngaran Lara Geni. Sedengkeun Ari Lara Geni eta teh di Tikabogoh ku si Murkajil alias Jangkar Saketi. Cenama di patamanan anu enah cek ukuran maranehna nyata nanyi Mas Larangan Sari eta di patamanan teh dipake teu uni antara nyi Mas Larangan Sari jeung Jang Dadang. Ari Jang Dadang teu sadar lamun teh ama anu keur deukeutan ku manehna teh sabenerna mah nini an ku sabab kasebutna oge siluman bisa mancala putra mancala putri eta Nini Kuok teh nginyeum ragana Lara Geni. Sedengkeun apanan Lara Geni teh kungsi panggih jeung Jang Dadang teh waktu dina pangimpian. Nyapu bohwe waktu papangih deui teh meninggal rasa sono pisan Dadang teh jadi geus teu asa-asa deui padahal jajaroanana mah Nini Kuok ngan di dituna ngakukeun Nyimas Larangan Sari Madu. Kitu aya anu sarina kawas madu. Aku hara eta puguh we atuh si Murkajil teh jadi timuru ka Dadang teh lantaran nya panu dipake na teh Lara Geni sasat nu dipikabogoh ku Murkajil. Si Murkajil kacida amekna sanggeusna di bejaan ku Man ngan edas. Dasar si Murkajil atuh ningali Man oge asa geulis we da memang geulis Man teh. Eta anu mawa beja teh ka Murkajil ngadon hayo dipake heula deui ku Murkajil teh. Senama itung-itung buruhna tah tidinya mimitina kaayaan di eta alam siluman teh jadi riweuh lantaran sang raja sinuhun raja siluman didinya benu kacida ku ayana eta kajadian. Tah lamun teu salah mah ayeuna yeuh sapeuting rejeung jeung urang keur baradami eta teh. Malah cek babadamianana mah si Dadang terek dihukuman. Dina harti lamun dihukum ku maranehna meureun bakal hese ku urang kapanihna. Tah yeuh anu keur jadi pamikiran uing teh kitu kudu kanyahoan ku sararea yeuh. Ah kitu cerit. Be kumaha tuh nya? Heuh mangkani eta Jang Dadang teh geus aduh mulan malen nya leuheung lamun teh mah bisa katulungan deui ku urang kumaha lamun ceuk teh mah sakumaha ceuk ucrit bieu nyatana Dadang teh dihukuman meureun moal bisa balik deui ka alam manusa nya cerit. Justru eta euy menjadi pamikiran teh tapi keun belah sok belah urang teh ulah putus harapan ulah putus asa. Da urang mah boga Allah nu maha kawasa heuh urang suhunkeun ka anjeunna kasalametanana Dadang sing bisa kapangih deui sararea saur manuk amin cenah. Tah jadi kitu nu sabenerna mah lain urang wae nu keur baradami teh urang badami keur isukan
maranehna ieu teh keur baradami, nyatana merkarakeun Jang Dadang. Naha mending dihukuman di ditu atawa dipulangkeun deui ka urang. Tuh tuh peda karasana ka uing yeuh. Jigana uing ka impleng yeuh. Tuh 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 tuh. Tingali tingali tuh tuh tuh. Tingali awak uingnya. Tingali. Cek ucrit nyaritana kitu teh manehna bari ningali awakna sorangan. Mitra memang waktu harita katingali ku sararea, awak ku cerit katingali na meningag hibri keremah awakna pecek rek letik aku mahawe kidaus gininya. Tah jigana tangtungana teh percis seperti kidaus. Ya ku cerit tina jangelek ya na mah. Napi kangag hibri malah keluar kesang sabulu-bulu. Gowai atau nunarempogen nyata na kiruat kiduha jang alip Utai Sahdi jeung Markun kaget nutaya papadana. Nya teu pupuguh keur ngobrol awakna nepi ka ngagibrig bari jeung panona dipeureumkeun. Samalah ngagibrigna teh mani rosa, heceuk ukuran mah pira oge nu pecek rek leutik kitu meureun. Kumaha we budak lamun teh mah keur sisirigan, heug ngagibrig moal pati eneur teuing kawas anu kaalaman ayeuna. Yeuh mah ngagibrigna teh matak ngagetkeun, da hampir eneur kaayaan di imaha teh. Atuh sakedapan nu araya teh ngan cara lohok we teu bisa nulungan naon-naon. Lantaran diisarahan ku kucrit sangkan jempe hartina ulah loba cacarita. Sabab ka awakna kucrit siga-siga aya anu nujul ti jauh. Mitra kaum dangu pikeun kucrit geus teu aneh deui bae upama seug tea mah manehna nepi ka ngalaman kitu. Kasebutna ge waspada permana tinggal atuh kucrit teh geus kasebut kuat lapisan luar jero na. Sok sanajan manehna dina kaayaan kitu masih keneh bisa ngayonanana. Lantaran kucrit nyaho yen ieu teh ngarupakeun pangabaranana siluman anu memang ditujulkeun ka manehna. Atuh pikeun kucrit tegana-gana nyerah kitu wae. Satekah polah ngabendung eta serangan ti jauhna. Samalah jelas cek dina implenganana, dina ieu peuting teh ti alam siluman aya nu diutus pikeun ngadatangan ka tempatna kiruat. Sabab anu ka impleng ti alam siluman bakal aya anu ngarurug ka tempat pamujaan karamat pasir rarangan. Samalah mah cek Raja Sinuhun Idajieul teh cenah jalmana aya di imahna kiruat ieu. Jadi tetela sakumaha cek obrolanana ku cerita di cenah di alam siluman ge keur baradami jiga di urang. Pangpangna mah keur ngabejakeun ka rahayatna yen ka alam siluman geus mimiti harengheng deui ku alatan aya tingkah laku nu kasebut gegedena siluman nyieun polah nirca nu ngajadikeun harengengna ka alam siluman. Sajabana ti eta anu ngajadikeun harengengna teh deui nyatana ku ayana Dadang. Sabab apanan Dadang teh keur diihtiaran sangkan bisa kapangih deui, malah anu narekahanana teh apan kucrit pisan. Anu kasebut kucrit ieu teh anu kungsi ngaburak barik tempat pamujaan anu ti heula. Sok sanajan dina nyatana mah waktu ti heula teh nu ngaburak barik teh dina wujud Jaka Mursid, tapi apanan katitisan ku kucrit. Antaran harita teh lamun teh mah teu katitisan ku kucrit tinangtu Jaka Mursid teh geus teu walakaya. Tapi kulantaran Jaka Mursid geus manjing dina elmuning napak tilas jeung elmuning kucrit, nya Jaka Mursid unggul bisa ngayonan nini kuok jeung murkajil. Anu saterusna tempat eta pamujaan teh apan nepi ka burakrakan. Eusi-eusina teh malah jeung jalma na anu purah ngurus eta pamujaan nya eta nini kuok jeung murkajil ngabalad ka setan siluman nepi ka sahna ti dunya balikna ka alam siluman.
Tak ye sababna pangna Raja Sinuhun gewat-gewat ngutus rahayatna pikeun ngadatangan imahna Kiruat. Nya dina waktu ieu pisan kajadianana kucrit keur cacarita ngatur siasat pikeun poe isuk eta gegedugna utusan ti Siluman teh ngaganggu kana warugana kucrit salila-lila sararea teu bisa nyarita nganting polohok we iwal ti Kiduha jeung Kiruat anu kalem teh teu pati aneh teusing. Kitu deui Utay ngan ukur cicing tapi bari merhatikeun ka kucrit anu keur ngagibrig bari peureum. Keur kitu bari ngagibrig teh kucrit ngagupay ka Utay sangkan ngadeukeutan ku isarah kituna teh atuh gancang Utay teh ngadeukeutan bari teu jeung cacarita ngan terus we diperhatikeun lantaran bisi aya amanatna ti kucrit pikeun manehna atuh ari geus dideukeutan mah nya bae kucrit teh mere isarah sangkan Utay teh babarengan jeung kucrit pikeun ngalawanan pangabaranana ti Siluman. Utay geus ngarti kana eta isarah kudu sagancang-gancangna mapatkeun elmu nu geus katarima pikeun marengan kucrit keur ngalawanan pangaruhna ti Siluman anu datang. Geus kitu mah gancang wae Utay teh sidakep sinuku tunggal mepet panca indra ana bari disaksian ku sararea. Kaayaan Utay sila meneko pahareup-hareup jeung kucrit anu saterusna gap leungeun kucrit teh dicekel ku Utay. Siga anu keur sasalaman mani rapet pageuheuh pisan. Anu satuluyna barang gep patarema leungeun ngan gibrig wae awak Utay teh ngagibrig leuwih rosa. Sedengkeun kaayaan kucrit ngagibrigna geus ngalaunan lantaran pinah ka Utay. Tah atuh geus ngalaunan kitu mah kucrit mere isarah ka sararea sangkan tetep ulah waka aya anu cacarita. Sabab lamun aya nu cacarita kagok kanu ngadongengna. Bisi batal. Alias ebat dina ngadongengna. Jadi we ngacapruk teu puguhnya. Urang teraskeun dugi ka mana ieu teh. Tah isarahna ti kucrit ieu teh digugu ku sararea oge malah ayeuna mah sakabehna perhatianana teh dipuseurkeun ka Utay. Lantaran nya kitu pisan Utay teh kawas tadi we ka kucrit nyatana awakna ngagibrig kaluar kesang sabulu-bulu meni jibreg. Sajabana ti eta sorot panon Utay ngandung pangabaran anu luar biasa. Keur kitu teu kanyahoan eta Utay ngadon udar tina silana ngan cleng weh ngacleng. Lamun seug teh mah teu kahalangan ku lalangit kawasna bae Utay teh ngapu ngawang-ngawang. Da eta bae waktu ngacleng neumrag kana lalangit ingeung imah teh karesan. Hebubuhan sanggeusna ngacleng neumrag lalangit terus ngagubrag deui ka handap siga anu dibebeutkeun. Tapi barang jelek teh ka handap posisi Utay teu robah tetep sila. Kiruat, Kiduha, Alip, Sahdi jeung Markun sanggeus eta kajadian teh maranehna ngadon ngeprukan sirahna lantaran jigana wae kana sirahna aya anu muruluk kateingna naon teuing rangasu teuingna naon da karasana meni asa merang. Heh atuh darek teu muruluk kumaha anu satakerna kitu Utay neumragna lalangit teh atuh kabehanana pahibut ngeprukan sirahna bisi aya kakebul ngan tetep teu pahibut bari recok ngaromong lantaran bisi ngabarubahkeun ka Utay nu keur daria nyang hareupan pangawasana Siluman harita. Tahnya di dieu pisan bedana Utay ayeuna make jeung bisa ngimpleng ka jauhna
Samalah kaayaan di eta sabudeureun imah oge geus katiten ku Utay teh. Kitu deui kaayaan tempat pamunjungan pasirarangan katempo ti jauhna tina elmuning rasa napatilas anu geus kacangking ku Utay. Jadi ayeuna mah Utay nyaho kaayaan tempat nu disebut karamat pasirarangan karek ceuk implenganana malah tempatna geus kanyahoan kitu deui ciri-cirina nyatana aya batu gede dua nu hiji batuna dempak ngadungkuk jiga keuwuk beulah tengahna ari nu hiji deui mah ajeg nangtung ngan rupaanana siga suung nu karek melentung. Tak eta dua ciri teh geus katingali kanyahoan ku Utay tina implenganana. Samalah waktu implenganana nepi kalebah dinya ngan belenyeh we Utay teh ngabelenyeh imut. Kawas anu papanggihan watak pikalucueun ngan belenyeh imut bae. Da jeung nya na parasaan Utay ge kitu lamun teu kawawa mah hayang ngabarakatak seuri ningali titinggalianana. Tapi apanan puguh keur boga gawe tea kapaksa ditahan sabisa-bisa. Sabab lamun tea mah Utay nepi ka ngabarakatak seuri tangtu bakal batal. Anu hartina bakal bobor karahayuan ku pangaruhna siluman. Alip sahdi markun kiduha kitu deui kiruat ningali peta lakuna Utay kitu teh kaget oge. Malah cek pamikir kiduha mah aya naon ni Utay make jeung serungah serenge bet henteu jejem kawas kucrit dina ngayonan musuh teh bet kawas anu keur heureuy bae kitu cek garentesna kiduha. Malah sarua deuih pamadeganana kiruat ge kitu cek geurentesna. Cenah budak teh teu jejem masih keneh bisa seuri hariwang sok sieun gagal we. Henteu nepi kana jucungna ngalawanan pangaruh siluman kitu cek geurentesna kiruat mah tadina waktu keur kaayaan kitu kucrit mere isarah deui ka sararea sangkan ulah geruh. Lantaran kapireng kuku cerit mah yen kabeh nu aya di dinya ngarasa kaget malah ampir-ampir ting barakatak seuri ningali polahana Utay kitu teh. Ngan untung bae sararea ngarti kana isarah ti kucrit ieu. Kaayaan beuki jempling jep sararea jempe puguh we matakeueung. Kucrit harita misah diukna ti Utay rada ngajauhan. Tapi tetep bari si dakep sinuku tunggal bari nyanghareup ka kiblat tayohna mah kucrit teh ngahaja mapatkeun ajianana pikeun mantuan Utay anu keur ngayonan pangaruhna siluman. Keur kitu kadenge ti jauhna sora angin meni ngaguruh eundeur handaruan. Eta angin teh siga nuju ka imahna kiruat. Anehna eta angin anu ngaguruh teh make jeung dibarengan ku sora anu ceurik jejeritan. Malah antukna mah kadenge sora anu ceurik kanyenyerian. Lamun ditengetan mah sorana saperti sora awewe anu keur kanyenyerian. Mani ngading diut. Malah kadengena ayeuna mah leuwih atra pisan ngagilisir kalebah dariukna barudak ngora nyatana aya di luar dina sisi bilik atuh puguh we ieu anu tiluan teh ting gurubug rareuwaseun malah nepi ka pagulung-gulung. Lantaran ngarasa keueung ngadenge anu ceurik ngading diut kawas anu meunang kanyenyerian. Sedengkeun ari kiruat jeung kiduha mah lain teu ngadenge kana sora anu keur ceurik teh pangpangna mah kiruat jiga anu teu malire geus teu aneh jigana teh kalah perhatianana teh mancoe ka Utay. Lantaran kiruat ngamaklum sok sanajan nya Utay teh geus disipuh deui elmuna malah kasebutna geus hatam tapi tetep kudu aya panalingaan lantaran kasebutna ge anyar keneh. Datang tuna oge pasti masih keneh aya kakuranganana. Apan geuning tadi kanyahoan ampir-ampir Utay teh ngabarakatak seuri.
waktu implenganana ningali batu persis samodel gitu. Takulantaran keayaan teh asa beki keung bae, malah anu cirik ngageunggeuik. Dibarung ku sora angin anu ngaguruh, asa beki jentre bae kadenge. Ngadenge eta anu cirik, utai meh-mehan ampir rek cengkat. Lamun teh amah, henteu kaburu dibere isarah ku kucrit, sangkan cicing ulawa kacengkat. Hal ieu ngahaja ku kucrit teh, sangkan utai ulah rek kabobodo tenyo atawa kajurung kurasa karunya demi ngadenge anu cirik sorana sada sora awewe. Sabab ari ku kucrit mah geus jelas eta nu cirik teh nyatana utusan ti alam siluman ngahaja datang nu maksudna pikeun ngalejokeun ka manusa. Sangkan aya nu mikarunya dina implenganana kucrit ieu anu cirik teh sabenerna mantea anu ngahaja seunah init ka alam manusa teh dabongan geus ngalakukeun anu teu uni jeung murkajil alias jangkar saketi teh. Tak ieu hukumanana teh dipiceun ka alam manusa bari sakalian mancen tugas ti sang raja sinuhun idajil. Jalma-jalma anu rek niat ngancurkeun ka alam siluman. Tah cenah ayeuna teh ayana eta jalma-jalma teh nya di imahna kiruat pisan. Numatak ieu man dipiceun ka alam manusa dina wujud sato. Tah numatak cirik oge ieu man teh lantaran sabenerna mah mung dipiceun ka alam manusa teh sabab manehna kudu robah wujud jadi sato oray anu gede. Heug cenah maneh ditarima deui di alam siluman asal bisa ngahalangan jalma-jalma nu rek niat ngancurkeun teh. Dasar man kasebutna oge nyatana man siluman nu bisa mancala putra mancala putri. Jadi sawaktu datangna ka imah Ki Kuncen kiruat ieu anu dibarengan ku angin anu ngaguruh, manehna nyieun pitapak nyatana ceurik dina suara jalma sangkan dipikarunya kunu ngadengekeunana pangpangna mah kunu araya di jero imah. Tah tadi teh upama seug utai cengkat tuluy turun kaluar ti imah pasti bakal pasang rokna jeung ieu wujud oray. Jadi lain wujud jalma tapi wujud oray anu gede teh ya. Tinang tu bakal patelakna atawa sagoreng-gorengna bakal cilaka. Apanan kasebutna oge lain oray anu sanya na tapi oray mamalihan hiji utusan ti alam siluman. Mitra kaum dangu sora anu cerik teh kalah kabeki ngiwud asa ngadeukeutan. Malah cek rarasaan anu tiluan mah nyata namarkun Alip jeung Sahdi eta sora nu cirik teh kawas-kawas rek asup ka jero imah lantaran sorana pipinahan sakapeung kadengehna teh gigilisiran mani asa deket pisan ngan kahalangan ku bilik wungkul. Sakapeung deui sorana teh bet siga aya di hareupeun imah malah cek dedengean mah jiga nu rek mukakeun panto da panto teh digujrag-gujrag. Atuh saheulaanan mah dianteup we teh dipalire jempe-jempe teu kadenge deui. Atuh sanggeusna teu kadenge mah anu cirik teh rada longsong oge ngapanana barudak ngora teh teu pati ngadegdeg teuing. Tapi acan oge sapanyeupahan geus ngeng deui ayeuna mah bet sada aya di kolong. Lantaran imah teh imah panggung. Atuh tangtu bae ngajadikeun kapanasaran keur barudak nu ngora teh bari pagulung-gulung di juru teh manehna panasaran hayang ningali ka kolong. Naha naon anu sabenerna anu keur ceurik teh? Lamun teh mah jalma piraku make ros-ros ngadon ceurik di kolong. Datang tumeureun ari di kolong mah rarupek.
Tapi cenah bisa wae meureun manehna asup ka kolong lantaran ku kasieunan sapabrek asup ka jero imah pantona ditulakan pageuh pisan. Nya kapaksa wae meureun kudu asup ka kolong. Kitu ceuk saliwatan pikiranana geus robah deui wae. Jadi dina kituna mah kaharti ari keur loba kasieun jeung pikiran teu pararuguh mah. Dina cara mikirna teh ngan ukur singet bae, dina harti teu boga kacurigaan naon-naon. Iwal tingarasa karunya we ku ngading biutna anu ceurik ieu. Sedengkeun kaayaan peuting harita teh geus maju ka janari leutik anu ceurik kalah kabeuki ngading biut. Barang keur kitu ngan kucrit neungeulkeun leungeuna kana palupuh nu keur didiukan. Jiga anu keur ngagebah ucing lamun téa mah keur aya di kolong. Ingkah siah, nah teu kira adeh ngadon cicing di kolong. Sok siah nyingkah kaluar tong cicing di kolong, siah loba ti ono di kolong mah. Maksudna mah ti kotok mah nya di ono. Marukana uing rek sieun kaluar siah. Nah, sana teda uing nya nyaho. Sok sanajan wujud sia ayeuna model kitu. Nyaho uing teh saha sia nu sabenerna? Kaluar siah. Cekucrit nyaritana teh bari noong ka kolong, atuh sararea oge nurutan nembo ka kolong. Ari barang ditempo breh wae katingali aya anu ngabeleg-beleg hideung jeung panjang. Sanggeus disidikeun nya bae eta anu aya di kolong teh wujudna geuning oray manis sakitu gedena. Atuh puguh bae barudak nu tilu teh ting gurubug malah kiduha jeung kiruat oge sarua jadi kabawakeun sieun lantaran beuteu pupuguh make aya oray gede cicing di kolong. Cicing mau dak tong minjah cicing keun hanteup. Sok sia kaluar. Namun teu kaluar sia moal bisa kaluar. Sok ayeuna keneh sia kudu kaluar. Tapi lamun mung kaluar sia salilana aya di kolong. Sok buru sia kaluar. Ye wanci geus tereh subuh. Sok buru. Mending mana sia? Kaluar ini tidieu ayeuna keneh atawa rek ngadagoan waktuna datang subuh? Alamun sia rek ngadagoan waktuna datang subuh, hartina sia geus moal incah deui ti dieu, tetep cicing di kolong. Marukana, sok sia kaluar. Cekucrit teneng ludeng taya kasieun. Malah keur kitu teh jung cengkat kucrit teh. Terus muka panto tepasna turun kaluar. Anu maksudna mah hayang nyidikeun naha eta sato siluman teh aya keneh di kolong atawa geus init tidinya. Lantaran saeungeusna ku cerita-carita teh jep-jempe teu kadenge deui anu ceurik. Kadenge teh ngan ukur ngaguruhna sora angin beuki lila beuki jauh les sora angin teh leungit sapada harita. Atuh kaayaan teh karasa jemplingna. Nusa terusna kiduha Alip Markun jeung Sahdi carengkat. Maksudna mah sarua nyatana rek kaluar, rek ngabarengan kucrit nu keur aya di luar, hayang nyidikeun kumaha kaayaanana di kolong. Naha aya keneh atawa geus eueuh? Kiduha, oge barudak anu tiruan. Wayahna ulah wae ka kaluar. Ceuk Utay gancang nyarek lantaran Utay ngabogaan pirasat. Yen anu tadi ceurik teh masih keneh aya di kolong dina wujud oray. Jadi can ingkah tidinya, naon pangna manehna masih keneh aya di kolong? Lantaran manehna teh kapahung ku ajian kucrit. Nya cek cohagna mah bisa asup teu bisa kaluar. Lir ibarat lauk asup kana jero bubu. Sedengkeun waktu tadi kucrit keukeuh nitah kaluar teh, sabenerna mah pikeun kucrit teu hayang ngabinasa ka eta utusan. Sabab kasebutna ge eta mah saukur utusan, jaba manehna teh beunang disebutkeun keur meunang hukuman.
Nomata keditah keluar teh sangka nyingkah we ulah nuluikeun panyatanana anu rek ngaganggu. Sedengken ari siluman anu dina wujud orai anu nyatana manti alam siluman iya. Pugo ge bingung dititah kaluar teh. Lantaran lamun segdea mah kudu kaluar. Tului ngaleos tidinya meren kasebutna teh nyamos tehasil. Tak upama segde hasil gitu nyatang tu bae manehna mua bisa balik deui ka alam siluman. Tungtung nama meren ngaleor kamana karep we. Tah ieu numatak maneh nak munggaluar teh kajenting cicing di kolong we. Tapi lamun seuk inget kana supatana ti kucrit. Cenah lamun waktu nak kaburu manjing subuh maneh nages mual bisa kaluar deui ti eta tempat. Tah ieu deui nu jadi pikiran pikeun siluman orai teh. Meureun tangtu lamun geus beurang teh bakal kapanggih ku jalma-jalma anu ayeuna araya di jero imah. Kumaha nya aing pipetaeun ka hareupna. Kitu ceuk pikirna eta siluman orai alias si Eman. Ti alam siluman anu keur meunang hukuman ti Raja Sinuhun Idajil. Tah ku sabab meunang panyarek ti utai kitu, tuan ibaha aduh kabehanana oge nyaka paksa we caricing. Kituna teh bari ngadedengekeun cacarita anak kucrit anu keur aya di luar. Gitu pok-pokan anak kucrit bari tumpah tempok ka kolong. Nyabae di kolong teh aya wujud orai mani gede pisan. Mitra kaum dangu, ari kucrit mah tetep aya di luar, sedengken ari utai mah masih keneh tetep jeng barudak. Gitu deh kiduha jeng kiruat aya keneh di jero imah. Sok sanajan nya ayeuna geus kabuktian yen di kolong imah teh nyatana aya makhluk makhluk siluman-siluman anu ngarupakeun orai. Tapi apanan ayeuna mah utai oge geus bisa ngimpleng kajauhna. Nyatana geuning lain saorai-oraina. Tapi ieu teh Eman anu memang diutus ti alam siluman pikeun ngagoda ka satiap jalma anu aya di dinya sangkan ngurungkeun niatna pikeun init ka tempat pamujaan karamat pasir. Atuh anu saterusna deui utai geus bisa ngarasakeun yen salian ieu Eman anu diutus teh aya deui anu sejena anu ngahaja bakal ngajoragna samalah anu ieu mah ngarupakeun hiji sinatria. Da eta bae dina papakeanana persis hiji sinatria nu rek ngajorag ka medan laga. Mitra kaum dangu peryogi dijentrekeun ku pangarang waktu murkajil jeung Nini Kuok disaur ku Sang Sinuhun Raja Idajil
pikeun mangadep nyatana ngayakeun babadamian ngeunaan kaayaan di alam siluman. Apan waktu harita teh si Murkajil alias Jangkar Saketi anu keur sosonoan jeung Eman tea beunang disebutkeun kacarek deleg ku Nini Kuok alias Nyimas Larangan Sari nya dijagrageun ka Sang Raja Sinuhun kitu sakumaha parentahna. Atuh satutasna dijagrageun kalayan ku Sang Raja Sinuhun ditalek tina perkara nircana ieu Jangkar Saketi. Kalawan anu saterusna Jangkar Saketi alias Murkajil kitu deui man nyatana meunang hukuman. Ari hukumanana teh nya eta Jangkar Saketi alias Murkajil jeung Eman keur saheulaanan diparentahkeun pikeun maluruh ka alam manusa anu cenah ceuk pangimplengna Raja Sinuhun Idajil ieu datangna hawa panas atawa pangaruhna jadi harengheng ka alam siluman ieu teh ti beulah kulon. Teu jauh cenah ti ieu tempat. Jadi wayahna Jangkar Saketi alias Murkajil jeung Eman teh kudu bisa ngabolaikeun pamaksudan eta jalma-jalma anu rek ngarurug ka alam siluman. Mitra kaum dangu dina waktu meunang parentah ti Sang Raja Sinuhun ieu, Murkajil mere alesan. Lain teu sanggup cenah init ka alam manusa, tapi lamun seuk dina wujud anu ayeuna nyatana wujud haseup hideung, tangtuna cenah moal bisa kaluar apan kitu katangtuanana. Keur Murkajil jeung Nini Kuok bisa ka alam manusa deui, tapi kudu nitis heula. Dina harti kudu nginyeum heula waruga anu bisa katitisan ku Murkajil. Perkara gampang eta mah. Mata kawan aduh kurang gunakeun eta budak ngora anu aya di alam urang ikeun diasupan wilaing Murkajil. Oh kitu sinuhun, atuh upama seuk diasupan ku kaula meureun kena teh anu bakal ngajorag ka alam manusa teh warugana eta budak ngora teh ya kitu manawi. Nyaho atuh sia bodoh, eta waruga budak ngora teh asupan ku si lain tangkena teh anu ini ka alam manusanya eta budak ngora tapi di jerona mah si lain. Kapan dari budak ngora eta mah kabejus naon-naon kabejus na dengan gulai unggul eueuh naon-naonan kosong tau pamasuk di asupan ku si lain asup miraga sukma ka eta budak bakal beda sabab kasaktian aya di silaing watekna panas anu tadina leumpeuh yuni engkena teh bakal nyeureud lantaran watekna panas teh lamun ceuk dina dada hareun mah lada sabab di jerona aya silaing kitu dah bodoh. Silaing mah Murkajil meningkat hidup bikonya pisan. Aduh, kita tolong ya. Ya, namun ibarat kendaharan teh mah saur Sang Raja Sinuhun. Ilain teh engkelir ibarat comro, comro, na comro gaul, na eta comro jeletot. Ah, ari tangan teh, kuring dipapanekeun jeung comro sagarupa ari tangan teh nini mah. Hehehe, ya mah ibarat na. Pan maneh teh aya di jero, ari comro teh pan oncom di jero. Cobain ada jeletot. Abang kena yang ngintun comro yang ngelegot kena comro. Ari suan deh jeletot neng nong. Pohara mitra. Ah, hanya kal kebujeng neng nong. Dugi kadihula kangi dinten ayuna. Nuhun kana perhatosanana. Oke hapunten tina samundaya ning kalepatan anak. Insya Allah enjing tepang undi. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.